ada di Colong Tonggo. Colong Tonggo, desa Jagasari, Cikijing. Ini juga jauh-jauh dari Medan datang ke sini. Ini belum nyampe lokasi aja udah rame. Apalagi itu perbatasan. Pagagelak guys. Tino tadi mang anu pagagelak euy. Ya, Sorabi di Sorabian, Sorabi. Pinuh euy. Macet Pagagelak euy. Macet. Pinuh euy. Jiwa anggota sehingga Bapak Kapolsek Kecamatan Cikiding atanaki anu mewakili sami hormatan pribados para painten itunya pribados atas nami pemerintahan Desa Jagasari mengapresiasi anu sa ageng-agengna utamina nyata kawarga masyarakat Blok Colong Tonggo di mana disodakokeun demi suksesna ieu acara ieu janten catatan kasayan oge janten catatan amal ibadah anu ditampi bayang golek Gede Arja nutos lengkap di ieu petempatan yang saya hormati seluruh warga masyarakat anu tos hadir di tempat kanggo sini melestarikan. Kemudian dengan wayang ini merupakan filosof kehidupan kita dalam sehari Haji Jagan Sunadar Sunaria Kapanggersa Bapalurang Cecep Nasrullah Al-Jalal Praksakali dari Kancah kamu mengerupikan tokoh wayang Al-Jud Orang mana orang ya tuh? Wayang mana? Di tengah. Ya mah dokumentasi api. Ada ya? Si gugur. Nyaur selebating kolbu ngecap selebating merdaya lami-lamingan dikakur dari lisan makapung pengerti kali jadi kamamana kesetiangan timalan yang buru-buru teangan aduna palingan impian teh goreng nakar amar tadi ancam kehancuran aduh maksada kumaha ieu Gatot Kaca teh salaku stabilisator negara lurah tamtama negara amarta keamanan negara amarta siren keamanan negara amarta diancam kehancuran pikiran serangan di luar jeung di jero teh Gatot Kaca ya negara nulian teh loba nu hayang ngajajah ka negara amarta kabeh manag mayung sababel naon Gatot Kaca syarat kabisir ku Gatot Kaca sebab katalah Gatot Kaca sakti mandraguna pun sing rapah atau sing bencana kulit kari-kari ayeuna eueuh di negara amarta kabayang kumaneh negara-negara nulian rek kumaha aduh iya saya anak ya timalan yang dalares ayeuna efekna luar biasa daun tensi kriminalitas negara amarta ngaronjat yang kebening wayahna teangan Gatot Kaca geus ditanyakeun acan katersa nah karata patara tersa kebening
tebih-tebih Kedwarawati yang Ari Kresna mah boga alat anu disebut ogan sengkala lopia atawa gambar saling emutan kohakna teh agak timalan leres eyang hatur seunuh hulak saketika bingahan parantos diemutan kodrat irodat umur bengalan tanyakeun buru-buru ka Kresna bahaya lamun ieu kajadian kapaliwe atawa kanyahuan punagara liat timalan buru-buru ulah lakamulan ka nagara Amata langsung ka perintah ka Cenggalamati Kedwarawati timalan bakos site yang ka Kresna timalan rampung dawuh tutas pangantika katiga skantun pinara bra Neos yang pada permiosangan mangga kakang semar wayahna tengan Gatot Kaca kaulah yakin tur percaya salira badanaya lain jalma samanaya disimati ge terang kamana apa ngan sok tengan kareka jeung katangtuan kumaha timalan mana baru dah kantong tong kadieu ulah kadieu pun anak mah ulah kadieu kaulah aya kanyaa kaulah teh aya kanyaa mah titipkeun we ka Jisi Mabdi kan dirugikeun ku Jisi Mabdi cing percanten sanesna naon sanesna seueur pante kapungkur ge namun antos wae ka salira ayeuna mah di manajemenan ku Jisi Mabdi mana langsung DP na ka Jisi Mabdi ulah kasih eta ulah langsung we moal dugi kudu si eta mana sok di TF ku kaulah kakasna pasae boga nomor rekening aya lah rekening koran je karena dana sok mangga saya mangagan permios mangga mudah-mudahan Gatot Kaca buru-buru kakangnya saya mangga sepuh mangga uhukna parantos gahos terang di Mabdi mangga urang usaha we urang ikhtiar taroskeun ka juragan Kresna moal ngalangkungan anjeunna Jisi Mabdi agan bener ieu teh Kakang Semar teh uninga henteu ing julang apa deui kana aya tukang mana kira-kira Gatot Kaca initna di negara teh ieu teh karek pribadi atau namanya kumaha hiduka nanging Jisi Mabdi mah persanten kana kayakinan Jisi Mabdi persanten ka juragan Anoma moal dihajat nyalira ningakeun tugas sareng kawajibanana tapi lamun dihajat kaula rek nurunkeun hukuman anu satimpa jeung kasalahanana kadah kitu nanyerkeun hukum mah ulah sieun kanu hideung ulah ponteng kanu koneng ada ayo kang mana sanajan bapak Nabi mak ngamakta kaula urusan ieu kaula bakal mempertahankeun keyakinan kaula kewajiban kaula tangtos juragan Bima ge bakal nyuliwan
ngeunaan hukum anjeun sakulit partek teh ya. Ayo Kang Mara. Kakang Semar iya nun bagja warna sugema kaula dina waktos kayena Kakang Semar Banar nangka Badranaya daeta hampura kaula teh lieur Kakang Semar pantaula teh ayeuna teh aya liuran timalan akan uleung eta Gatot Kaca kaula teh rieur Kakang Semar Banar Bako Badranaya dah eta poho Kakang Semar wayana hibur kaula Kang hibur naon Kang yang dihibur ku Kakang Semar kaula teh dina lagu Kembang Gadung Jayanti Kicau Mania kayak kecila ya mania so biasa ada cing bisa badannya mereka ulah seger buger Kakang Semar teh apa kau lagi apa menesok live TikTok so agan Kicau Mania lain gitu disimabi buruk Kakang Semar Burayut Gusti paingan lila-lila Arjuna bau lalai orang ieu mah buru atuh hijau mania hijau mereka gubrakeun wibawa jeung komara ai ngalaku kicau mania dawala ampun tawas lain ka kolot sia lamun rek nitah ka aing lagu sungsang lain kicau mania ampun bina teuing pak situwu atuh dawala ampun Bapak moal sakali-kali deui abdi Bapak aing mah teu ridho ka maneh kurang ajar caklak Bapak ampun Bapak Allah ampun ye bukit tarik Bapak tapi bener teuing sia teu mateng TikTok tapi bener teuing we Astagfirullahaladzim dorang kati bapak dulu tapi kontan gitu dulu Allahu Akbar insan karma jadi gitu meureun mata kade saulah sampelaka kolot kitu buktina dulu tuh dengekeun barudak nyeri anu ajongan hulu ku sida wala beda-beda teuing sida wala pun bae mata kade ka kolot mah oh dengekeun ulah sekali-kali campelak komo kanu jadi indung model oh sabab pangeran mereka hampura kaita jelema lamun eta jelema tanpa menang ridho hampura indung jeung bapana nya nu waca kade deui ngape deui pang-pangna barudak mora ayeuna kade ulah nyampelakan kanu jadi kolot sing hormat tilawat kanu jadi kolot jadi sabab eta tunggu indung tunggu rahayu bapak tangka darajat komo nu jadi indung mah dulu indung ngakandung 8 bulan melenung tapi indung henteu kunung sanajan nyerina kalangkung-langkung da geus takdir tinu agung sanajan anak rungsing indung tarayeuh pusing mata pantes surga itu ada di telapak kaki ibu nya mata kade ulang ngareutan hate nu jadi indung bahaya doraka nage kaluhur moal sirungan ka handap akaran deuleu guntang gantung jadi sampah masyarakat lamun urang doraka ti indung jeung ti bapa kade
tong borot sampelak kan jadi inung ngaluwihan sorak kan jadi inung geus doraka gitu kade barukan nya lamun urang hayang mulia hirup di alam dunya muliakeun heula menjadi indung jeung bapa nya ieu maneangan kamuliaan berkah itu berkah di kapanjarahan amanah panjarahan ka mana ari indung diantep nya Rajan kamak kahunga tahu noge ari inung dinyerikeun mama aya jamuga hirup di alam dunya deui rumatak sok muliakeun heula jadi indung sebab perjuangan indung teh Allahu Akbar marukana teu nyiksa kalau jadi inung urang sok pikiran sekali-kali perjuangan menjadi inung dimimiti menjadi inung nyiram 3 bulan disebut lagi nyiram geus uo eta menjadi inung babalongkengan menjadi inung hayang itu hayang ieu hayang itu menjadi bapak eta menjadi bapak kalau teu bapana ngabelaan teh sare ngabelaan naon-naon ngalaksanakeun kahayang pamajikan nu keur ngira tapi jana teh lamun teu kalaksanakeun teh sok ngacan nya ono babalongkengan teh jadi inung cukup nyiksa sakitu henteu ninja teh 7 bulan ono besok make 7 bulanan gedinya luar biasa ninja ke 8 bulan wala eta nu jadi inung perjuangan anak tinggali dina 8 bulan yang ngigil nyeri nang karak eungap nang kuban mah teu bisa tuh budak derengikeun tuh cingogo menjadi inung renghap ranyug ngalengkah oge bubureungan salakina neangan teu kifayah keur ngabagiakeun jabang bayi dijaga diriksa mau jadi bapaknya gubrak ngajuru disebut tadi ngajuru juru namaot jek babasaan atawa kirata kalau turang baheula ngajuru teh juru namaot menjadi indung walah kesang badak kesang lemut keluar saawak-awak hujan hejeun ketik lamaran keluar tina bobogaan menjadi unung borosot menjadi anak tapi karangsak bobogaan menjadi indung pakai duit menjadi indung ke anak pada rangsak bobogaan tidak amak pakai duit henteu nu aya mah bingah kamar watasuta sanajana kalapaskeun nyawa bingah kamar watasuta dipangku dirawut dipangku dijajab ku doa anu luar biasa jabang bayi medal tina kuat tengah menjadi indung dirawut dipangku sadajan geus nyiksa lalu jadi indung bangja kasep lamun awewe amun lalaki geulis lamun awewe kasep lamun lalaki tinangna dinengne tatangga nu jauh daratang nu deukeut pang kitu deui daratang ngabagiakeun jabang bayi ngabagiakeun nyalametkeun atawa ngasih selamat kalau jadi indung eta ningali orok pada ngadua tatangga teh nya kanyeut kunang oge pinuh deleutung pada nyecep eta tatangga ngadoakeun sanajan anakna goreng patut hareupeun indungna jeung bapana can mungkuk aram dempak kudu jemput goreng patut kalau jadi anakna moal sabab naon lebur ku kanya indung jeung bapana moal wanieun nya sanajan anakna hideung pasti disebutna aduh ieu budak teh eceuk biburaseun pilucueun meni manis majar teh itu budak teh bule hareupeun indungna hareupeun bapana mah ini teh jauh ti imahna ngaramongkeun teh anakna pege nya anakna juga bapana hideung hareupeun indung bapana mah moal wanieun sabab naon lebur bukannya indung jeung bapa cukup nyiksa ka indung jeung ka bapa sakitu henteu nu jadi indung tak kenahan ka nyeri dina risbah urut ngalahirkeun goar orok ka goar kolesen anu jadi indung bari nahan ka nyeri
nyabeurkeun nu jadi anak kolese da apaleun inung mah orok cerik dah yang nyusu kolese bari nahan ka nyeri di barungan ku bunga budahol susuna di bulahorkeun boronyo dikenyot ku orok bapana ongko eta bapana deuleuh amak eta bapak susu disorok ku orok moal parang di manehna teh cobian sok disorokna ke tukang ojek bener teu ngadek bener nya kop sata aya teu cukup nyiksa ka inung sakitu henteu teu eta keur dahar inung keur ngeunah-ngeunah dahar teh samuilan aduh dahare ngeunah budak yo korocot teh eureun heula daharna cul dahar bawa anak diurus di isangan di sejabana geuleuh henteu balik di geus beres balik di dahar deui bae geuleuh nya nya tuh nu jadi inung cukup nyiksa ka inung ka bapak kitu henteu bus sesakola di dieu mimiti keluar duit gede bos TK dari nama sekolah teh segala duitnya nya bos TK gedenya Ali dijual karasa bangku silai kanyataan bos SD kongkorong keluar bos SMA atau SMP gelang keluar bos SMA motor anu motor 70 teh baheula dijual bos universitas kadang-kadang ngajual galeng sawah dijual sangkan anak kurang lulus sekolah kanyataan nya nya nepi ka jadi sarjana eta menjadi anak pernah teu kolot nagih ka anak teu atau dihitung yang sia nepi sarjana teh aing teh beak sakieueun pernah nagih aya nagih aya paritungan teh aya nu aya bingah amal mata suta budak jadi sarjana da kadang-kadang dari bulan kalimana mah ka pamajikan atau ka salakina ya mata kade turakan ti inung jeung ti bapak lamun dilemur kai ranu dileuweung kai dander dipake pangarepingkeun dipake pamikul bengkung dipake suluh teuuhay matak baluung anu niuk hirup lir cara gamparan awak ditinsak beung dicekek paling untung menih kokotor turakan ti inung jeung ti bapak muliakeun jadi inung canah inung teh sekali-kali ka restoran cenah tuang anu raos luyu jeung kamampuan urang sekali-kali mah huapan anu jadi teu huapan 3 urang baheula 2 tahun diurus kena jadi inung susuna disadap jadi inung lumata kali bapak ibu budak ora lamun aya mulia aya menang rezeki anu gede pentak doa menjadi inung sabab doa menjadi inung bakal tembus ka langit ping 7 moal yakin jagat suralaya diijabah umur beng alam komo ngaluarkeun cimata ngadoa karujan ka pangeran sangkan budak na moaluya sangkan budak na loba rezeki insyaallah bakal diijabah ku pangeran kade ulah nepi ka cimata inung keluar gara-gara nyeri hatena sabab naon aya nu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun jadi inung naon di mana-mana anak campalak anu jadi inung leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun kade lumatak sok muliakeun jadi inung diurang geuning kumah da pasuk inon teh sampai anu jadi inung teh kumah ditaringgal ai kotor mah teu kudu diinung teu kudu ngan kumah menjadi inung teh sampean ada penta doana nya penta restuna ulah munyung ka gunung ulah muja ka sangkar nu deukeut menjadi inung pek deketan ku urang sebab eta tunggu rahayu bapak tangka daraja nya itu mata dina ulang tahun ayeuna ulang tahun teh bilang ka Colom ayeuna nyaeta di Blok Colom Tongoh Desa Jagasari Kecamatan Cikijing Kabupaten Majalengka wapukahna pangartana Bapak Lurah Cecep Nasuloh Jalal Kepala Dusun Colom Tongoh di Ketua Penyelenggara Kegiatan di Raga Milangkara Colom anu 220 genep mudah-mudahan da ieu mangaguluyur mudah-mudahan urang nyaeta kudu mineng atawa leuwih mika cinta kalau jadi indungnya
sebab eta inung tunggu rahayu Bapak tangka derajat sanajan beunghar sanajan ibadah na getol tapi nyamplakan menjadi indung moal aya manfaatna mumpung taun mungaran temu haram ayeuna nya 1000 berat 14 sopan 8 Hijriah sok urang ngawintan ka ayeuna keun anu ka tukang-tukang mah geura muliakeun we nu jadi indung nya muliakeun we menjadi indung gitu sebabkan cek Roma Irama ge ban kitu nya aya laguna cek Roma Irama teh bede cek maya he manusia hei manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya tuh darah daging urang teh tinu jadi susu ibu le nya lain susu EBG kade hampura ye nya jiwa raga teh tina kasih sayang atau kanyaan menjadi indung jadi bapak rumah tak kakek ulah japlakan menjadi kolot mereka ya bilang gitu bila kau sayang pada kasihmu lebih sayanglah pada ibumu bila kau patuh pada rajamu lebih patuhlah pada ibumu tuh sanajan urang nyaah ka pamajikan sakitu gedena tapi omat ulah leungit nanti ulah hartina ngaluehan ka nyaah menjadi indung sanajan nyaah ka kabogoh gede tapi tetep ulah ngaluehan ka nyaah menjadi indung sanajan urang taat kan menjadi pamimpin taat kan menjadi raja ulah ngaluehan taat ka indung jeung ka bapa nya nu matak sok muliakeun menjadi indung insyaallah maka benar kemuliaan dunia di akhirat lain hungku di dunia tapi menang kebahagiaan dunia di akhirat amin Amin. Mudah-mudahan indung urang sadayana ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala Amin. anu parantos teu kagungan ibu sok doakeun ajangan ka panjaratanana unggal 5 waktu sapoe doakeun teu pira Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira kain urangnya ya ada bener itu nya pengaruh muharam yang pengaruh bulu domba di luhur tuh Awas saya yang boleh disuk lagi alhamdulillah bulu domba tuh udah dateng domba padahal apa gandungan di awak lah mah kebayang domba gue jangan mau doang belum kain ya aja sekas sasarnya lampah nafsu mematahkan dukung badanmu
Jadi serabi pakai gitu. Ayam meureun. Otoketan sami murah